Iya, spot curug itu ya. Si Iki suka nterek. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kancingnya di mana teh curug? Curug ya. Tuh ngereng-rengan. Ayo iya semua Iki ya. Gaskeun lagi. Gaskeun lah. Anjing. Wah, mah aja nu di wali. Agus sur bae euy. Anjing. Tah, ieu kana ieu atuh. Lauk keneh. Manehna udah harta ge setengah. Gengek euy. Aduh. Mana ya mungku, aing anu bawa obat tipes teh lah. Aing sinten mah hiwe kok jana euy. Dia we ah tah, kitu geuna. Abdi kablu gatik kumaha mane. Bodo amat. Bodo amat. Ge. Mun sia eta mah ti alim mureleng. Aih ni, naon makuk, naon. Tuhan pura sahabatnya video sampai ke kau malam ke, sampai ke maghrib mudah nanti sanutan pas maghrib di Pareman. Ini colekan, karena lumayan lah. Akhirnya, dah boy. Atau nuhunnya terus nyimak karena videonya. Terus nyimak, terus support, semoga dilancarkan rezekinya, disehatkan, dilancarkan lah segala sampai di DIY-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasilnya ya, hasilnya. Wih isa ya. Emang ius poek ius. Lumayan lah, ayo gorengin mah.